Ku bismillah diawali, pengobat rasa di hati, kadorong rasa nyeri, syair ia diawali. Memang fitrahna wanita, segala hal make rasa, sekali hati mencinta, panceg moal berpalingna, ngan hanja kalalakonan, abdi anu kanyerian, mi cinta kahiji ihwan, ngan teu pernah dihargaan. Awal kisah perkenalan, jadi hasil perasaan, bager oge perhatian, nu ngadamel abdi nyaman, laminat terus kontekan, saling mereka bahagiaan, anjeunna sok mapatahan, teu hilap sok nyemangetan, santun dina perkataan, wajah yang sangat rupawan, bikin abdi tambih nyaman, anjeun tipe abdi pisan, mangsana dihiji wengi, ningal status kontak abdi, anjeun ngupload foto istri, nu geulis kawanti-wanti, abdi teu geunah emutan, saha eta geulis pisan, ditaroskeun teh geuningan, calona anu idaman, tidinya ngadadak eureun, cetan ge teu dituluykeun, hate asa kawaaskeun, abdi tos diperbodohkeun, naon atuh nu kamari, perhatian nu ka abdi, naon atuh nu kamari, jika resep kasim abdi, lain abdi kageeran, ngan teu bisa dibohongan, da awewe bisa nyaman, kalalaki perhatian, nu awalna ge teu suka, bisa jadi sangat cinta, ku cara terus bicara, sampai titik ternyamana, komo abdi nu tos suka, nu tos resep di awalna, teu nyangka kieu jadina, anjeun sanes jang kaula, pernah teu anjeun ngemutan, perasaan perempuan, dikieukeun teh teu tahan, sakur bisa nyengcerikan, andai istri bisa ngaku, ti heula ngaku I love you, meureun aya nu ditunggu, harapan cinta menyatu, ngan abdi ageng kaisin, mendingan cici ngabatin, perih bari perihatin,
akhir cinta terjalin. Hapunten abdi duh amang, rasa nyeri teu kabandang, mulai ti ayeuna pisan abdi moal rek ngontekan. Terlalu sakit menahan rasa nu teu dihargaan, apal anjeun pasti terang, abdi resep anjeun pisan. Syair dialap wekasan, harap abang mendengarkan. Istri nu pernah mencinta diantepkan ku